Nuturkeun. Harap tak soal orang ya. Goblok menang drone aing. Aing menang drone. Tap. Pas ini mang Jo, paluhur anjing. Kenok hiji. Good job. Tolong dia. Kelaya lu urang aing aja. Kenok 2. Awewe len. Heeh, awewe. Tinggalan air deui. Tinggal peluruna kurang sogan endi. Hiji di jidina ka kiri triple kill di bieu teh benang drone anjing ka kanan nu hijina mah kabur kitu aya mah kayu jelema drone aing modar gitu ya. Kita saya no paluru duaan. Ngebos gitu, ngebug nu hiji nama murag. Dan nu hiji nama turun teh lompatna teh ka dieu ye, nu hiji na asup. Make ieu gitu. Mana queen? Teuing eta mun kitu. Eta. Aduh, teka dulu di luhur. Terus patahannya. Mana di mana di Makayu? Di kanan airdrop lootingan loading aya keur perang. Kanana ya di luar zona tadi siksan pak. Lompat tuh kalau udah. Oh mau mobil canggih. Goblok teh bisaan ngaconna keras anjing. Imah kanan beureum, tayo. Aya nu tadi kabur teh ngaceleng tuh di kiri ayat. Nah batu kena. Nya aya kene naik kepalna itu. Hei, di puncakna aya imah koneng. Mah koneng. Setepat. Ih, kiri aing. Kenok. Ih.
kill. Kurang. Kuaing geus di bom. Iya, kill di mana? Tah. Di mana, Kak? Tukang ini mah konengat. Cuak. Mantap, guys. 1400 gimana?